Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajmain amma ba'du. Alhamdulillah, puji orang puji senarang puji orang panjatkeun ka Allah Subhanahu wa taala anu manakala yang tersamanten urang sadaya masih kena dipaparingan nikmat iman sinarang Islam sehingga orang masih kene diberangkatkeun di ieu tempat di bumi na ka ieu tempat diberangkatkeun anak urang diusikkeun anak urang dimalikeun anak urang kalayan kudrat iradat Allah dengan izin Allah dengan ridho manten urang sadaya diusikkeun kalayan tiasa ibadah ku Allah Subhanahu wa taala. Rahmat sadarang salamna mugia dilimpahkeun digelontorkeun dijuwentorkeun ka junjungan urang habibana wa nabiyana Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ka para sahabatna, ka para tabi'in jeung tabi'ina, ka urang sadaya umumna ka sadaya jami'ul muslimin muslimat mukminin mukminat muslimin kama bidina jihad wa tanqulan akhir kedua. Para hadirin sadaya saka acara urang ngawetan pangaosan simkuring katitipan amanah hoyong ngintunan Al-Fatihah kangge almarhumah Ibu Emak Surtini binti Kadrawi mertuana Bapak Ikirnya sok sering ngawas di dieu pas 2 dinten berarti ada tekan 3 mungkin karena Allah Al-Fatihah sakali wae maka pikeun mantena wal hadiyah wa ila Rasulullah khususna almarhumah Surtini binti Kadrawi. Allahumma billahi wa anha wa abiha wa anha syai'ulillahi wa Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Alhamdulillah, mudah-mudahan Fatihah urang sing ditungguikeun ka almarhum oge ka almarhumah sareng mudah-mudahan dina pada keberkahanana sing uih ka urang sadaya anu ngaoskeunna. Bismillahirrahmanirrahim. Bade neraskeun dipayun perkawis kewajiban seorang mukallaf. Kewajiban seorang mukallaf nyaeta naon kewajiban seorang mukallaf teh nyaeta kewajiban dohirna teh migawe ngalakonan nyumponan sakabeh perkara anu diparentahkeun ku Allah Subhanahu wa taala, nyumponan sagala rukun-rukunna jeung nyumponan sagala dina para syarat-syaratna. Itu sabab dina peribadahan teh teu sagala wayah wae ibadah, dina wudu teh aya aturanana, dina salat teh aya aturanana, puasa pun aya aturanana, zakat pun aya aturanana. Tak kewajibanana sekurang seorang mukallaf nyaeta migawe perkara anu geus diparentahkeun ku Allah Subhanahu wa taala, lain ngan saukur migawe perintah rukun tapi migawe kana rukun-rukunna jeung syarat sahna henteu padu wae salat yang begitu muadan burcong salat Allahu Akbar likum teu kitu salasna namanya aya aturanna. Jadi kewajiban seorang mukallaf naon wajib ibu mubtilatahu ngajauhan naon wae anu mantap ngabatalkeunna, anu ngabatalkeun kana salat teh naon, anu ngabatalkeun kana puasa teh naon, anu ngabatalkeun kana munggah haji teh naon. Wajib urang dipelajari jeung wajib urang ngamalkeunna. Wajib jeung diwajib alahi bagi seorang mukallaf amruman rahu tariku syai'in minha. Wajib bagi seorang mukallaf marentah anu ningali nya marentah ka jalma anu ningali kaeta jalma di mana eta jalma teh
rukun seperti kieu contohna ya aya jalma misalnya babaturan urang salat teh imaman kenah anyar umroh kenah balik di Mekah bismillah tinggalan di Mekah. Jadi begitu di Indonesia mah biasa salatna ari begitu balik di Mekah salat eta jadi teu make bismillah berarti meureun kurang tah rukunna salat teh la salata liman la Fatihah. Tidak ada salat maksudna teu sah salatna di mana jalma teu maca surah Al-Fatihah. Di antara jalma nu teu maca surah Al-Fatihah menurut mazhab Syafi'i nyaeta ninggalkeun kalimat Bismillahirrahmanirrahim. Jadi lamun maca bismillah maca Fatihah teu make bismillah teh eta teh sah salatna. Berarti geus tinggalkeun rukun. Tah urang misalkeun ningali pamungkaran seperti gitu. Biadaihi nya ningali kana eta pamungkaran model kitu tak berarti wajib. Namun wajib marentahna supaya nyampurnakeun kana rukunna bejaan. Yeuh maneh teh salat teh kudu make bismillah gitu maca Fatihah teh. Tah wajib eta teh. Jadi ulah hare-hare wae nafsi we ente wing. Teu bisa kitu urusan jalan Islam. Dulur jeung dulurna ulah silih jongtrokkeun, ulah silih jongklokeun, ulah silih gebruskeun tapi kudu silih jahit, kudu silih tulungan, kudu silih elingan. Atawa deui ninggalkeun karena syarat sahna jalma teh salat pas salat tapi ninggalkeun karena syarat sahna. Di antara syarat sahna salat teh misalkeun kudu ngarep ka kiblat. Kali-kali urang ningali babaturan salat teh yang hareup kawetan. Ningali salatna salat teh yang hareup kawetan ta eta teh urang wajib nyarek kena wajib urang naon ieuna ngabenerkeunana ngabenerkeun ieu geuningan umat Islam di Suriname cenama umat Islam di Suriname daerah Amerika orang Indonesia orang Jawa cenanya mayoritas orang Jawa salatna nepikeun ka ayeuna keneh nepikeun ka kiwari masih keneh aya anu yang hareup ka kulon. Da pajar teh Ka'bah teh aya di kulon. Da manehanna mah teu nyaho salat kudu yang hareup kiblat tapi nyaho mah salat teh kudu yang hareup kulon. Gitu. Sabab tadinya buangan teh di kerjaan penjajahan Belanda tuh dibuang ke Suriname. Agama Islam dibawa ka dinya. Dina kaayaan awam keneh jalan-jalan awam keneh boga prasangka salat teh kudu yang hareup mulon sedangkan posisinya di Suriname. Salat Ka'bah aya di kulon sateh urang modelkeun salat yang hareup mulon teh da emang posisina Ka'bah mah aya di kulon. Di urang mah di Indonesia aya ditu mah teu gitu. Akhirna datang modelkeun dai-dai di Indonesia benar teh kudu kitu urang teh ningali dulur urang anu salah kaprah salah gitu da teh nyaho da sanyaho urang mah salat teh kudu yang hareup mulon. Akhirna dibener eta teh kewajiban seorang mukallaf teh kitu ya dengan sakur tulung tinulungan dina urusan harta benda materi wae utang piutang wae tapi dina urusan ibadah pun kudu silitulungan al mukminuna al mukminati ba'duhum awliya'u anhu ba'din ya'muruna 'anil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkari. Bahwa sesungguhnya seorang mukmin itu dulur mukmin, muslim dulur muslim, mukmin dulurna mukmin. Eta jadi sosobatan jeung pada baturna kudu daek ditarina hal ibadah, kudu daek nyarek dina urusan laku lampah anu goreng anu matak jadi pidora kali. Tah kewajiban urang teh kitu nya kawabaturan teh. Atawa deui kewajiban seorang mukallaf teh naon? Ayat dia biha ala ghairi wajhiha.
seperti mana ningali babaturan misalkan migawe sesuatu tapi lain menurut carana, seperti mana seperti migawe ruku jeung sujud tanpa ngalompengkeun mancekeun ngalompengkeun karena tulang tonggongna. Bigoyri iqamati sulbihi tanpa manehanana mancekeun karena tulang tonggongna igawi tulang tonggongna. Ningali urang babaturan kitu ruku teh morongkol keneh nya morongkol keneh jiga bangok gitu tah morongkol keneh teu lempeng sedengkeun kan dina ruku teh kudu lempeng. Lamun teh dina kita paduhin teh lamun teh ditundaan anu endog manuk japati dina tonggong teh teu murah. Lalu masih kena murah berarti cirina can lempeng ada tonggong ketika ruku teh. Lain teh kudu bener kurang teh. Bil hadis seperti dawuhan kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dina hadis ra'a rajulan la yatimmu ruku'ahu wa yunkiru bi sujudihi wa huwa yusalli faqala sallallahu alaihi wasallam law mata hada ala hadihi mata ala ghairi millati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Dicaritakeun dina hiji hadis Kanjeng Nabi ningali hiji lalaki eta si lalaki teh henteu nyampurnakeun kana rukuna nya henteu non wayung kiro bisujudi tapi ka macokan dina sujudna teh. Maksudna macokan dina sujud teh kumaha? Jika hayang keur macokan teu make tumanina sujudna teh. Padu sujud Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Padu tumanina salat teh. Ada tumanina teh cicing saenggeusna usik. Lila cicingna kira-kira paling sedikit maca lapan subhanallah eta tumanina. Tadina sujud teh orang begitu Allahu Akbar cicing tong sagala gagaro tong sok sagala usak-usik kaditu kadieu dasar ngaranna tumanina mah cicing santosna usik. Lila kira-kira maca lapan subhanallah paling sedikitna. Teh wajib aya sahabat kitu wayun kiru fi sujudihi tepikeun ka macokan dina sujudna. Ruku sujudna teu bener kata sahabat teh jelema. Wa huwa yusolli eta jelema teh kekayaan eta salat. Faqala sallallahu alaihi wasallam cek Kanjeng Nabi. Law mata ala halihi mata ala ghairi millati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Cek Kanjeng Nabi lamun teh maot eta jalma dina kaayaan kitu ya maot dina kaayaan kitu salatna teu balik maksudna mah rukuna teu dipancekeun tulang tonggongna sujudna teu make tumanina maka bakal maot eta jalma teh ala ghairi millati Muhammad henteu netepan agamana Muhammad maksudna maot teu mawa iman. Diancam seperti itu. Lamun urang masih kene salat seperti itu. Salat urang jika manuk mengacokan, jika hayang kerenean hakaneun, maka diancam ku Kanjeng Nabi bakal paeh teu mawa iman. Wa fihi aidan sallallahu alaihi wasallam jeung di Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda la yadurullah ila salati abdin la yuqimu shalbuhu baina ruku'ihi wa sujudihi. Moal ngalirik Allah Ta'ala moal ningali Allah Ta'ala ka salat hiji hamba anu henteu mancekeun kana tulang tonggongna antara ruku jeung dina nalika sujudna. Ya sujudna. Jeung cek Kanjeng Nabi aswaun nasir qatun ala yasuku minas sholamin sholatihi. Sekarang Nabi kieu panggoren-gorenna jalma nyaeta jalma anu maling dina sholatna. Sirqatan ala yasuku min sholatihi. Sekarang Nabi panggoren-gorenna jalma nyaeta jalma anu maling dina sholatna. Qali sahabatna ya Rasulullah kaifa yusriku min sholatin.
Cek sahabat emang aya jelema anu maling dina salat. Ya Rasulullah, dasarnya mau kami manu ngaranna maling teh maling kana barang, udah padau kana barang eta ngaranna sirqah, eta ngaranna maling. Tapi ieu mah Kanjeng Nabi ngabasakeunna maling dina salatna. Panggoreng-goreng jalma anu maling dina nalika salatna. Sahabat bingung, ya Rasulullah, emang kos kumaha jelema anu maling dina salatna teh? Qala diwalar Kanjeng Nabi, la yutimmu ruku'aha wala sujudaha. Jalma anu henteu nyampurnakeun kana ruku'na jeung jalma anu henteu nyampurnakeun kana sujudna. Jadi ruku'na Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, geus kitu tah. Ieu na teh. Jeung dewa yajibu alaihi kul mukallafin qawluhu bi amri qawijin ala dalika. Jeung dewa kewajiban seorang mukallaf teh naon? Qawluhu maksana khusus ku perkaraan kuat ala dalika di mana ningali jelma migawe sesuatu ninggalkeun kana sakumaha katangtuanana, ninggalkeun syaratna, ninggalkeun rukunna, tah eta paling berat memaksana. Maksa jelma supaya ngarobah kana kalakuan gorengna. Contoh orang ningali jelma model kitu salatna wajib urang teh di papatahan ulah are-are wajib. Tadi paling berat mana? Wajib nyata maksa. In qadaru alaihi lamun teh makawasa gitu sote. Jadi kewajiban maksa kana migawe kabeneran teh nya in qadaru alaihi lamun kawasa nya lamun kawasa ayat madhur minal amri wal qahri. Dan hal tersebut itu dari merintah jeung maksana. Dimaksana man ra'a munkaran fal yughayyir biyadihi nya fa ilam yastati fal yughayyir bikabiri sanihi fa ilam yastati fal yughayyir bi qalbihi. Sisa jalma anu ningali kana pamungkaran wajib ngarobah kuleungeunna. Wajib ngarobah kuleungeunna. Maksudna lamun teh makawasa kuleungeun teh biyadihi pek fal yughayyir biyadihi pek robah dengan tangannya. Aya di ulama tafsir nafsiran anu dimaksud yad biyadihi, nu dimaksud yad di dinya teh maksudna dengan kekuasaan ditakbir. Dengan kekuasaan maksudna jalma anu boga kakawasaan. Da sabab jelema anu boga kakawasaan anu bisa ngarobah mah saobnya modelkeun maranehanana dengan kawasa dengan nutup masjid. Nah, kawasa maranehanana nutup pengajian-pengajian, kawasa maranehanana nutup pengawasan rutinan kusabab dengan alasan keamanan tidak virus corona. Geuning bisa tapi kendak itu nepikeun ka nutup masjid bisa ku aturan mah nya. Tapi apakah bisa itu manehanana ayeuna amar ma'ruf kalau jadi masyarakat kan jadi masyarakat nyaeta ngarobah supaya masyarakat jadi saleh. Moal mungkin teu bisa lamun teh niat mah pasti bisa. Pasti bisa lamun niat misalkan pemerintah setempat ngawajibkeun naon salat berjamaah. Ada kan satu himbauan hukum mah digaruh. Tapi lamun dengan tindakan mah aya dijieun-jieunna misalkan polisi khusus jam salat berjamaah, anu teu berjamaah ditewakan. Misalkan bisa lamun teh mah urusanna pamarentah. Paling gojer biyadihi pek robah dengan tangannya dengan kekuasaanna. Lamun teh mah manehanana seorang pejabat pek gunakeun jabatanana jang amar ma'ruf nahi mungkar. Lamun manehanana dirinya seorang yang berpengaruh
maka pek pergunakeun manfaatkeun pengaruh manehanana jangan amar ma'ruf nahi mungkar. Eta palyughayyir biyadihi maksudna pek robah dengan tangannya dengan kekuasaan. Lamun teu ieu keneh kulisannya carek carang omongan papatahan. Tapi teu bisa keneh wae lamun teu kawasa keneh wa illa jeung lamun teu kawasa ngarobahna teu kawasa urang ngarobah amar ma'ruf nahi mungkar fayajibu alaihi inkar biqalbihi maka wajib bagi urang sadaya mengingkarinya, tidak menyenangi nyarekna tina eta pagawean teh biqalbi ku hate. Eta jalan terakhir lamun teh urang teu kawasa uleun teu kawasa ku ngomong bisi piomongan bisi manjang urusanana geus we urang ingkar ku hate. Tah eta jalan terakhir bagi urang anu teu kawasa naon teu kawasa karena amar ma'ruf nahi mungkar ingkar ku hate. Biqalbihi anil in ajaz anil qahri wal amru dalika lamun tema kacida pisan apes kacida pisan lemah manehanana tina maksa jeung marentah. Tapi kitu teh wadzalika adhaful iman. Dan hal tersebut seperti itu teh eta teh adhaful iman palemah-lemahna iman. Jadi palemah-lemahna iman ketika kita diam menghadapi pemaksiatan. Ketika orang diam teu curang carek teu gurah geuleuh ningali kana pamaksiatan teh eta teh palemah-lemahna iman. Ya, barejeng kitu sote eta teh lamun tema teu kawasa urang misalkan ngarobah kuluh teu bisa, omongan teu bisa urang ku hate. Barejeng hate mah teresep. Barejeng aya hate teresep eta teh masih keneh palemah-lemahna iman. Kan leuheung keneh sakitu ge. Kajenting palemah-lemahna iman masih keneh gableng iman. Ieu mah nyaram teu boga resep ge henteu. Ka apipilueun berarti nu kitu mah teu gableng iman. Teu boga iman nu kitu mah. Anu ngaran pipilueun teu minimal urang boga rasa teresep ka hate kitu teh meningali pamaksiatan teh. Meningali pamaksiatan urang tekadkeun di hate urang teh teresep. Lain pipilueun resep, lamun pipilueun resepnya bisa jadi urang bagian ti manehanana. Eta teh adapul iman ay aqallu ma yalzamul insan indal ajzi. Jalan terakhir, solusi terakhir bagi seseorang anu lemah manehanana tina curang carek tina curang cara. Ya. Kan lain cicing didinya buru makan. Contoh misalkan dia contoh ngaronda misalkan urang teh keur ngaronda ya. Ayolah daripada ieu mah cenah ieu kapleh. Sabarahan 1000-an ke 1000-an teman-teman gedean leletikan gitu misalkan gitu. Urang didinya aya. Lamun urang teu boga rasa teresep-resep pisan misalnya berarti urang teu boga iman kalakah pipilueun. Berarti kalau urang teh didinya teu boga iman aja didinya. Lamun urang boga rasa teresep dina hate nya atuh. Urang rek nyarek teu bisa. Bisa dimusuhan misalkan lamun urang teh urang ngelingan maranehana engke teh ku babaturan teh bakal dimusuhan bakal dijarauhan. Sesuai misalnya urang mah ingkar ku hate ingkar bil qalbi ta eta teh lemahna iman. Ngaluhun keneh cek tadi oge najan lemah oge masih keneh aya iman. Ta eta jalan terakhir bagi urang anu kawasa. Jeung dewa wajibu ala
ala kulli mukallafin tarku jami'il muharramat. Kewajiban bagi seorang mukallaf nyaeta ninggalkeun sakabeh perkara anu diharamkeun ku syara. Tah ieu salaresna mah sateacan aya ieu teh kada nama aya istilah disebut teh nyaeta ajmul khos. Ajmul khos. Adan atau ari ajmul khos teh ya ari ajam kabagi dua, aya ajmul am, aya ajmul khos. Ajmul amah, ajmul am nyaeta ngajam aya ajmul am, aya ajmul khos. Aya ajmul khos mah nyaeta ngajam dina hate, maksud dina hate rek migawe salat dina waktuna, eta disebutna ajmul am. Contoh, begitu dur waktu lohor lain cicing, kewajiban teh dua, hiji buru-buru sholat, buru-buru kacai, langsung wudu, tuluy ke masjid sholat. Kewajiban kedua, begitu datang waktu sholat, misalkan namun tersempet migawe nyaeta ngajam dina hate, ya, ngajam dina hate bahwa orang rek migawe sholat dina waktuna. Bisi nya urang bisi aya pagawean anu teu bisa ditinggalkeun, aya pagawean anu teu bisa ditinggalkeun teh lain cicing adan teh. Kewajiban dua pilihanana, boleh salah satu hiji buru-buru kacai tuluy sholat ke masjid, pilihan kaduana nyaeta ngajam dina hate rek migawe sholat dina waktuna. Contoh, mau ada Allahu Akbar buru-buru kereta dina hate niat abdi rek migawe sholat lohor dina waktuna, niat abdi rek migawe sholat asar dina waktuna, niat abdi rek migawe sholat maghrib dina waktuna, niat abdi sholat rek migawe sholat isya dina waktuna. Eta disebutna ajmul khos, ya. Ajmul khos. Kewajiban urang, lamun urang teu ngajam kitu-kitu acan dina keur datang waktu salat tuluy urang kaburu paeh. Maka urang paehna eta goreng. Sabab dina paehna paeh dina kaayaan encan migawe salat. Tapi di mana ngajam kitu mah ngajam heula niat abdi rek migawe salat lohor dina waktuna, ari teh kaburu maot manten. Maka orang didinya teh boga hutang ka Allah Subhanahu wa taala, eta disebutna ajmul khos. Kaduana aya ajmul am. Naon ajmul am teh ngajam dina hate diucapkeun nyaeta rek migawe sakabeh kewajiban anu diparentahkeun ku Allah Subhanahu wa taala, ngajauhan perkara anu dilarang ku Allah Subhanahu wa taala. Iraha kewajiban eta diucapkeun ketika mulai akil baleg. Saha anu nuntuna kewajiban kolot indung bapa urang. Jadi ajmul ama urang ngajam dina hate moal rek ngalakonan sakabeh kewajiban ti Allah, ninggalkeun kana sakabeh paharaman ti Allah Subhanahu wa taala, eta disebutna ajmul am. Dikitukeun teu urang baheula kolot. Jadi henteu nya. Henteu hampir rata-rata pasti henteu da teu arapa beulun kolot. Nah, kewajiban kolot ketika budak mencapai akil baleg, misalkan ya budak urang teh geus umur 15 tahun lalaki, wajib si kolot nuntun budakna pikeun migawe ajmul am teh. Kumaha carana jeroan budak tajam ka dieu heula. Naon maneh kan geus umur 15 tahun, mohon Bapak wayahna maneh kudu
ikrar, kudu ikrar. Kumaha ikrarna? Ya Allah sok tuturkeun Bapak sahabat. Ya Allah, abdi janji bakal migawe sakabeh kawajiban anu diparentahkeun ku Allah ka abdi sadaya jeung abdi janji bakal ngajauhan kana sakabeh larangan anu dilarang ku Allah jeung ku Rasulna ka abdi sadaya. Eta wajib seorang kolot, seorang orang tua nuntun anakna sinah ngomong kitu. Lamun urang can pernah kitu-kitu acan kanu jadi budak ataupun urang anu geus kolot kieu buuk geus kuisan can pernah ngomong kitu-kitu acan, eta teh dia bakal jadi dakwaan di akhirat. Sabab eta kewajiban kolot. Nya kewajiban kolot. Urang wajib kanu jadi budak mituturan kitu, nya urang pun wajib kudu jadi kolot urang mituturan kolot urang seperti kitu ka urang. Usahan kusabab merenang, kusabab iman, kusabab urang can pernah dikitukeun tangke di imah kitu ke urang ka budak lamun geus boga budak anu balik. Begitu pas budak akil balik, budak urang sakil balik umur 15 tahun tuntun urang supaya ngomong kitu. Ayeuna urang kumaha tuh? Ayeuna urang kusabab ayeuna geus terlambat geus kabur kolot indung bapak urang ge geus arareueuh mantakan kodoan atuh ti ayeuna nya urang babarengan ikrar azmuan. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ya Allah, abdi janji bakal migawe sakabeh kewajiban anu diparentahkeun ku Gusti ka abdi. Ya Allah, abdi janji bakal ngajauhan sakabeh larangan anu wajib dijauhan munggu Gusti ka jisim abdi. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Alhamdulillah urang geus modoan nya geus modoan urang kewajiban kuduna kewajiban kolot urang ka urang nuntun kitu teh ketika urang beranjak 15 tahun kewajiban kolot urang teh mituturan urang seperti kitu. Nah, ngan kusabab kolot urang teu apal mudah-mudahan sing kenging hampura ka Allah Subhanahu wa taala. Atuh urang pun anu encan pernah ngikrar seperti kitu ayeuna alhamdulillah di kodoan ya geus aki-aki di kodoan alhamdulillah hirup kere syariatna urang ngaji mah dengan jadi apa ternyata urang teh wajib ngomong seperti kitu ketika urang beranjak 15 tahun. Tah engke urang kabudak oge oh budak lalaki ka budak awewe tuturan pituturan seperti kitu budak urang engke ada cenah geus karawin budak urang mah cenah geus barudak budak heukeun bae kodoan ayeuna kodoan ngarah manehanna teu ngadakwa ka urang di yaumul qiyamah.
Bihandi kana pokok. Nah, jeung deui wajib ninggalkeun kana sakabeh paharaman. Kewajiban seorang mukallaf teh kana sakabeh paharaman. Oh nya menurut tadi keneh masalah ajmuan. Kumaha cenah urang geus kapalang janji ninggalkeun rek migawe semua perintah Allah, rek ngajauhan segala larangan Allah. Kumaha lamun urang migawe durhaka? Jangan tinggal taubat. Apaan cenah urang geus janji, apaan tinggal taubat. Dengaran lagi jelema mah pasti boga dosa, jelema mah moal aya di jelema anu suci tina dosa moal aya. Moal aya. Di mana urang misalkan migawe dosa nya buru-buru tobat kitu nya. Gitu. Wajib ninggalkeun sakabeh perkara anu diharamkeun ku Allah Subhanahu wa taala seperti mana ka ukil walidaini, seperti ngadirihatekeun jadi indung bapa. Tah ieu paling inti nama yang jadi indung bapak karomah paling deket, urang karomah jauh nya nu wali songo di udang kaditu kadia di karomah nu deket dinyeri jadi copot karomahna. Lain urah lain ulah ziarah ka wali songo, lain ulah ziarah kaditu kadia, tapi pentingkeun heula nu jadi indung bapak. Memang mamangkatan ziarah kaditu kadia teh lamun urang boga indung bapak anu geus mangot ziarahan heula indung bapak urang. Memang mamangkatan ziarah kanu sejen teh itu heulakeun. Teu meunang tah kade ka ukil walidain nganyerihatekeun nu jadi indung bapak. Kunaon? Ku perkataan ngomong kasar. Ya, menghoreang di titah teh itu tah ukil walidain atawa perbuatan tingkah laku dan yang lainnya. Waqat rohmi perkara diharamkeun ku syaratnya mana? Megatkeun silaturahmi. Silaturahmi jeung babaturan, silaturahmi jeung dulur jeung baraya. Doraka eta wasyurbul khamri jeung deui minum arak. Minum arak eta haram. Sadaya ge geus apa? Geus teu kudu dibahas deui. Sakabeh agama ge geus ngaharamkeun karena masalah syurbil khamri, minum arak. Urang teh minum arak cenah urang mah ngan saukur naon nyedot ganja urang mah teu haram berarti nyedot ganja mah daeuna Qur'anna cenah. Ya. Lain kadinya lain maksudna mah anggar wae nya eta diasupkeun kana khamr kullu muskirin khamrun sakur anu ngaweureutkeun anu ngaleungitkeun kana akal masuk dalam kategori arak apapun bentuknya, arek haseup, arek nu disuntik, arek nu diinum, arek nu didahar, nu penting sifatna mantap ngaweureutkeun ngaleungitkeun kana akal tanpa adanya pauduran, maka eta hukumna haram jeung kaasup syurbil khamr. Naon deui waqatlun nafsi, maehan diri, bunuh diri, eta teh haram teu kenging. Bunuh diri ngabunuh awak-awakan, aklu riba, ngadahar barang riba, wazina jeung deui zina, wa ka'al qaumi Lut alladzina alaqahumullahu ta'ala bidunubihim wa hiya al-liwat. Seperti migawe kalakuan dipigawe ku kaum Nabi Lut anu geus diruksakeun ku Allah taala ku sabab dosa-dosa manehanna naon dosana liwat. Matakan Nabi diutus lagi ngaranna Lut. Lut teh tina latok liwat ari ngaranna asli mah duka saha Nabi Lut teh. Jadi ngan diutusna ka kaum Sodom anu sok migawe perbuatan liwat. Naon liwat teh? Liwat teh sodomi. Naon atuh sodomi teh? Eta ngasupkeun barang lalaki kana lain tempatna, kana liang tukang boh lalaki, boh awewe, eta disebutna liwat. Bahasa urang sodomi. Ngaran kaumna pelakona disebutna kaum Sodom.
mun ayeuna mah geus ganti ngaran jadi LGBT. Jadi LGBT karet LGBT diurang maka cepet karena mengundang ajar di Allah Subhanahu wa taala. Bidul wadiwa maharas kudaikati wa mutatahatul kibasi seperti daya naon deui ngawati ngagawean loba jalu eueuh jelema knalpot ge jadi knalpot eueuh loba ge jadi ulah eta teh wa nuqsanul mikyali jeung ngurangan kana takaran timbangan ataupun ukuran wal mizani ngurangan takaran ngurangan timbangan ngurangan ukuran lamun teh mah barang beli jual beli kain ataupun tanah eta teh keneh eta haram waduhul hamami bila waduhul hama bila minzarin jeung di antara pamungkaran teh asup ka kamar mandi bari dina kaayaan bilang jalan teu make kain sahalai-halai acan. Di dieu mah nya emang cek pikir mah makruh eta teh. Ari saya mah mengatakan di mana teh kajamban teh urang nutupan urat reku samping reku kolor. Tutupan urat antara bujal jeung tur rek lalaki rek awewe saya mah kitu. Urang teh nya jadi lamun urang asup ka jero kamar mandi sesorangan teu make kain sahalai-halai acan eta teh doraka. Wa nahyu mutaqibiha jeung kewajiban seorang mukallaf nyareng wa yajibu an-nahyu murtaqibiha wallahu a'lam. Jaddidu imanakum biqauli la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kalimatu wa alaiha ya wa alaiha namud bi basri syaitan minal aminin amin. Alhamdulillah rabbil alamin hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Allah ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa bi adimi sultanik. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana 'abduka wa ana 'ala ahdika wa wa'dika mastata'tu wa a'udzu bika min syarri ma sana'tu wa a'udzu laka bi ni'matika 'alayya wa a'udzu bi dhanbi faghfirli fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Allahumma ahyina 'alal islami was sunnah wa tawaffana 'alal imani wa taubah. Allahumma ahyina 'alal islami was sunnah wa tawaffana 'alal imani wa taubah. Allahumma ya alim ya bima yakun ikfina syarra ma yakun qabla an yakun hatta la yakun. Allahumma ya alim bima yanzil ikfina syarra ma yanzil qabla an yanzil hatta la yanzil. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.